Bismillahirrahmanirrahim. Dina Gunung Kop eta aya palataran, dina palataran Gunung Kop teh aya kehidupan sanu hirup di Gunung Kop. Matak dina tafsir Yasin disebutkeun aya wa mimma laya lamun, wa mimma jeung perkara layak lamun anu marane teu apal. Matak Hasbi Rabbi Jalallah ma fi qalbi ghairullah Nur Muhammad Sallallahu la ilaha illallah. justru seseueur nama ge hayo ngotot ngudag-gudag masalahkeun sunat, sementara ari pipasaeun tina sunat jauh leuwih madorot tinimbang maslahatna. Beres itu kumaha teu ieu mah nyanak we cek dina kitab sunat eta oge upami bade tuh assalamualaikum warahmatullah sok ngadoa lamun erek sok balikeun deui ka tengah kieu tuh ka dieu ti dieu teh assalamualaikum warahmatullah tuh jadi ente ge assalamualaikum warahmatullah. Nah lain gitu eureun lah assalamualaikum warahmatullah balikeun deui ka dieu tah ti dieu teh assalamualaikum warahmatullah tuh kitu ege geuningan sunat ngusap eta mah ngadoa. Pak Bu punten upami ngusap rarai beres natepan sok maca naon? Sok maca naon Pak Bu? Sok maca istighfar. Istighfar mah dina wiridan. Astagfirullahaladzim li wali walidayya eta mah wiridan. Ieu sunatna ya beres natepannya ya. Assalamualaikum warahmatullah. Red ka dieu. Assalamualaikum warahmatullah. Sok ieu teh angkat. Ngusap ieu teh intina mah ngadoa. Ngadoana ge asyhadu alla ilaha illallahur rahmanur rahim Allahumma adhib annil hammi wal hazan. Asa kitu? Tara. Mah eceu we ah. Kenai. Da sunatna mah kitu eta teh. Ya, bili nu upami istighfar sanes awon misalnya astagfirullahaladzim itu sanes awon eta ge nya sae we istighfar ngan biasana ari istighfar mah dina wiridan pan beres eta teh geuningan dekul urang teh wiridan a'udzu bikalimatillahit tammati kulli min syarri ma khalaq bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi nya lajeng astagfirullahalazim li wali walidayya pan gitu wiridan itu tah beres natapan ngusap rarai mah kitu tuh beres assalamualaikum tuh angkat pandangan duanana kana rarai ka dieu maca asyhadu alla ilaha illallah tah syahadat asyhadu alla ilaha illallahur rahmanur rahim Allahumma adhib annil hammi wal hazani itu eta teh dina doa dina ngusap rarai eta oge sunat upami bade itu upami moal nyatena naon nu penting eta mah padamelan di luar salat da salat mah tos beres itu asyhadu alla ilaha illallahur rahmanur rahim Allahumma adhib annil hammi wal hazani
wal hazani eta teh lamun diartosan kieu Gusti leungitkeun ti abdi kabingung kasusah dunia jeung akhirat kitu maksudna mah Gusti leungitkeun kasusah jeung kabingung abdi ti diri abdi kasusah jeung kabingung dunia jeung akhirat Allahumma adhib annil hammi wal hazani bari diusapkeun asyhadu alla ilaha illallah rahmanir rahim Allahumma adhib anil hammi wal hazani tuh itu teh sunat kawikeun deui matak nu disebatkeun khilafiyah ikhtilaf perbedaan pendapat eta teh disebutkeun rahmat dina puru kade dina cabang artina dina pasunatan. Nah lamun menanggapi sapertikeun kitu urang tinggal posisina lamun sakira-kira ku urang didebat pipaseaeun sedengkeun terjadina pasea jauh leuwih goreng tinimbang mempertahankeun pasunatan. Jadi sunat mah bade mangga moal oge tina naon. Nah matak nu disebutkeun ikhtilaf teh kapungkur oge aya zaman Nabi Adam wae syariatna benten naon margina nabi na oge benten perintah syariat ti Allah na oge benten anu sami mah la ilaha illallah itu jadi iman mah sami ngan syariat dina Islam anu teu sami zaman nabi-nabi nu kapungkur aya anu diwajibkeun puasa beurang jeung peuting tapi umat Kangjeng Nabi mah haram aya saum siang jeung wengi itu siangna saum wengina ge teu dibatalkeun saum haram teh kenging benten syariat. Jadi kahiji Al-Qur'an penyempurna itu beda dina syariat dibandingkeun jeung nabi-nabi anu sanesna. Para wargi sadayana wikeun deui kana judulna tadi dan disebutkeun Allah ngalungsurkeun kitab ka dunia teh jumlahna 104 janten urang teh kieu mana anu wajib nya ya mana nu wajib apal hiji-hijina mana nu wajib apal jumlahna model nabi 124.000 eta mah teu kudu apal hiji-hijina nu wajib mah apal jumlahna Rasul 313 eta oge teu kudu wajib apal hiji-hijina nu penting wajib apal jumlahna ngan lamun anu 25 nabi dan rasul eta mah wajib apal hiji-hijina mata lamun ayeuna urang apal 18 lah kurang keneh dosa keneh eta teh itu kumaha cenah usah da baheula mah apal ngan ayeuna mah poho deui nu penting saumur-umur pernah apal keun wae ayeuna poho deui oge nu teu meunang mah saumur-umur poho keneh berarti teu kungsi apal eta mah gitu. Jumlah kitab nu dilungsurkeun teh jumlahna 104 nu wajib apal 4 hiji Taurat dilungsurkeun ka Kangjeng Nabi Daud lajeng kaduana Jabur Taurat ka Kangjeng Nabi Musa kaduana Jabur ka Kangjeng Nabi Daud lajeng katiluna Injil ka Kangjeng Nabi Isa alaihi salam kaopatna penyempurna Al-Qur'an diturunkeun ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lajeng aya kieu kalamullah nya ieu Al-Qur'an pan kalamullah hartosna dawuhan Allah Al-Qur'an lamun aya dawuhan Allah anu teu tertulis dina Al-Qur'an ta eta teh namina teh hadis qudsi pan aya hadis Rasul nya hadis Rasul biasa hadis Rasul aya hadis Rasul teh aya Al-Qur'an kalamullah nu teu tertulis dina Al-Qur'an tapi dilungsurkeun ka Kangjeng Nabi ta eta teh namina teh hadis qudsi. Ari dawuhan Nabi mah hadis biasa gitu ari dawuhan Nabi wahyu ti Allah anu teu tertulis dina Al-Qur'an namina hadis qudsi. Jadi hadis qudsi teh dawuhan Allah anu teu tertulis dina
Al-Quran. Nah itu namina hadis qudsi. Itu Al-Quran anu dilungsurkeun ku Allah nu jumlahna 114 surat. Jadi intina kieu Pak Bu, tina anu 104 kitab intina aya dina Al-Quran. Itu tina sa Al-Quran intina aya dina surat Al-Fatihah. Tina surat Al-Fatihah intina aya dina bismillah. Bismillahirrahmanirrahim ma'ani intina aya dina huruf ba. Itu matak isyarat antara ba jeung sin. Ba nu ngajadikeun huruf mimiti Quran, sin anu ngajadikeun huruf terakhir Quran, diisyaratkeun direnengkeun dina kalimat bismillah. Nu mawi upami ninggal kana ma'ani isina Quran tak itu. Mawi isina Quran itu kan kebagi dua. Hiji ayat mutasyabihat kade. Kadua Al-Quran teh isina teh ayat anu muhkamat. Quran teh hiji Al-Quran isina teh ayat mutasyabihat, kaduana ayat anu muhkamat. Naon ari ayat mutasyabihat? Ayat mutasyabihat teh ayat Quran anu teu bisa diartikeun kecuali dimaknaan. Itu ayat Quran. Naon ayat Quran anu disebutkeun ayat mutasyabihat? Ayat mutasyabihat teh ayat Quran anu teu bisa diartikeun tapi bisa dimaknaan. Dihartosan mah teu tiasa ngan upami bade dimaknaan ditakwil mangga. Ya contoh kieu Pak Bu, punten. Upami urang ningal kitab nan Quran Yasin, nan Yasin anu tos aya hartosan, ya. Yasin terjemaah ayat kahiji naon? Ya sin hartosna naon dina terjemahna? Teu dihartosan nya. Jadi eta nunjukkeun Allah nu langkung uninga kana hartosna Yasin. Nah teu dihartosan sabab Yasin adalah ayat mutasyabihat. Padahal lamun dimaknaan ditakwil itu iya hei iya harap nida cek santri dina jurumiyah. Artina harap nida teh harap paranti ngagero nu mawi upami muroki ya ma'asyiral muslimin gitu kan. Iya didinya harap nida. Ari harap nida teh hiji huruf paranti ngagero. Iya sin ari sin didinya teh eusina teh nyaeta manusa pan dina bismillah gitu. Nya sin teh artina manusa. Jadi lamun dimanan ya sin hei manusa lah gitu lamun ditakwil. Iya anu digerok ku Allah hei manusa iya anu digerok ku Allah saha manusia ieu. Nyata Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naon margina? Margi jenengan Nabi teh diantarana ya pan jenengan Nabi teh kan kamari teh geus pokok deui wae. Jenengan Nabi teh kamari naon? Hiji jenengan Nabi teh Ahmad, dua Muhammad, katilu Toha, salatullah salamullah ala Toha, larasnya kaopat jenengan Nabi teh Yasin, salatullah salamullah ala Yasin, laras. Nah jenengan Nabi kalima Mustafa, jenengan Nabi genep Abdullah. Margi jenengan Kanjeng Nabi terkadang sok dipanggil kunami ramana, sabab ramana Kanjeng Nabi adalah Sayyid Abdullah. Katujuh jenengan Nabi teh Badru, namanya dengan tola'al Badru. Nah eta jenengan Kanjeng Nabi. Namanya upami ditakwil Yasin kitu nakwilna. Tah eta teh disebutkeun ayat mutasyabihat. Contohnya dua. Lajeng dina surat Al-Baqarah ayat kahiji naon? Alif lam aya hartosan teu? Teu aya. Tah eta ayat mutasyabihat. Jadi entos we kitu tong dihartosan.
kecuali upami bade ditakwil dimaknaan mangga maknaan dengan catatan tidak bertentangan dengan ayat-ayat yang lainnya, itu ditakwil mangga. Dina Quran ayat surat Qaf kantos ningal surat Qaf ayat kahiji naon Qaf pan eueuh hartina naon ieu hartina Qaf beres upami ditakwil Qaf eta teh nuduhkeun kana ngaran hiji gunung nu disebatkeun gunung Qaf nya ieu Pak Bu punten mengpeung bulan Rajab keun we sanajan can Rajaban oge waktu Kangjeng Nabi Isra Mi'raj leres dari salarasna lamun ditapakuran mah kieu Pak Bu ieu mah simpel keun we dangge kemeureun aya Rajabannya ya kieu we simpel nama Isra Mi'raj. Ari Isra teh berjalan, ari Mi'raj naon? Pak, Bu. Ari Isra teh berjalan, Mi'raj naik. Isra Nabi berjalan di Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Mi'raj di Masjidil Aqsa naik ka Sidratil Muntaha dugikeun ka mustawan alamna alam Jabarut. Leres. Isra berjalan, Mi'raj naik. Lah, orang teh menghadapi Isra Mi'raj kudu kieu. Nabi Isra tuluy Mi'raj naik. Atuh lamun kitu urang ge lamun hayang naik kudu daek berjalan geus kitu. Harusnya Isra berjalan, Mi'raj naik. Jadi lamun urang hayang naik kudu daek geus sakitu. Lamun hayang Mi'raj sok atuh kudu daek Isra. Rajaban unggal tahun tiba heula tepikeun kaena berjalan Isra tahajud angre 2 rakaat lamun keur daek teu naik-naik harusnya berarti henteu Mi'raj sedangkan cek dina Isra Mi'raj Nabi berhasil naik ka mustawan Sidratil Muntaha hiji tempat anu pangluhur-luhurna itu Kangjeng Nabi berarti Nabi Mi'raj tapi sebelum Nabi Mi'raj Nabi Isra heula di Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa berarti lamun kitu mah lamun urang hayang naik sok atuh aya kadaek berjalan beres Pak Bu hayang boga ilmu cicing embung leumpang rek di mana beresnya hayang naik Mi'raj tapi teu daek berjalan moal naik artinya kieu lamun jalma hayang Mi'raj naik martabat diri di hadapan Allah sok Isra berjalan jalankeun sakabeh syariat anu urang mampu beresnya Isra dina syariat jalankeun sakabeh syariat urang anu urang mampu hablum minallah urang jeung Allah sok benerkeun hablum minanas antara urang jeung papada manusia sok jalankeun karek eta nu disebutkeun Isra engke hiji mangsa tungguan ku Allah bakal ditaekeun disebut Mi'raj mata lamun jalma hayang Mi'raj kudu daek Isra geus sakitu lah tong ngarep-ngarep hayang Mi'raj lamun teu daek Isra mana aya jalma nu hayang meunang arisan ngiluan oge henteu ya ce ayeuna dikocok arisan aduh sugana nya abdi meunang gitu ditanya teh kudu gigireun nari ceung ngiluan henteu moal bijil-bijil teu pikeun kairah oge harusnya itu nah eta Isra Mi'raj. Jadi waktu Kangjeng Nabi wangsul tina Isra Mi'raj nyimpang kana hiji tempat anu disebatkeun Gunung Qaf. Ari Gunung Qaf teh hiji gunung nu didamel ku Allah dina tungtung bumi. Matak dina Quran aya disebutkeun Qaf surat Qaf eta teh ditakwil mah ternyata hiji gunung anu aya dina tungtung bumi. Jadi tatkala panon poe bijil panon poe bijil nyorot kana gunung eta warnana biru mantul kaluhur ka langit matak hanapun langit warnana biru matak langit lain biru eta mah pantulan cahaya tina gunung Qaf mangga uningan dina tafsirna pantulan cahaya tina gunung Qaf. Jadi langit mah lain biru pan langit kahiji mah didamel ku Allah tina emas mah nya emas biru beresnya naon atuh eta nu di langit anu biru nu biru mah pantulan cahaya anu kasebrot ku matahari
mantul kana hanapeun langit disebutkeun langit teh biru padahal eta mah pantulan. Pabu kieu buktoskeun lamun urang angkat ka laut ninggal ka Pangandaran ya piknik ka itu ka Pangandaran sok tingali cai laut kumaha warnana cai laut kumaha biru cing sok siuknya biru sok siuk biru teu herang bener biru tak kitu logikana mah leresnya ninggal laut alah ieu laut kuat ngeplaknya kuat biru kieu hejo disiuk mah kieu herang mah geuningan itu cai laut leres itu teh sapertoskeun kitu tadina gunung kop eta aya palataran dina palataran gunung kop teh aya kehidupan sanu hirup di gunung kop matak dina tafsir Yasin disebutkeun aya wa mimma laya lamun wa mimma jeung perkara layang lamun anu maraneh teu apal matak di wilayah gunung kop mah teu aya sinyal da dina Google oge moal kapanggih naon sababna ngajak ku Allah disumputkeun wa mimma layang lamun anu anjeun teu apal ngan kantos Kangjeng Nabi begitu pulang tina Isra Mi'raj kantos ngalingihan kadinya tadi dinya aya sekelompok jalma anu eta jalma teh hidup ti mimiti kapungkur zaman Nabi Musa alaihi salam disebutkeun kaum Bani Israil sampaikeun ka ayeuna masih kene jumeneng ngan urang wa mimma layang lamun urang teu apal itu rahasia kop teh disebutkeun golongan Bani Israil umat Kanjeng Nabi Musa alaihi salam sampaikeun ka ayeuna ge aya itu sampaikeun ka ayeuna ge aya ngan peda kieu di ditu mah begitu sumping teh Nabi kadinya alhamdulillahirabbil alamin sarempak tah di gunung kop menyebutkan alhamdulillahirabbil alamin abdi ditepangkeun sareng junjunan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bunga ngan peda ari urang gunung kop macana kieu dina pelataran kop teh gunung kop kieu kelompok eta mah hiji angwanana sarua bodas itu sarua bodas sadayana ditaros ku Kangjeng Nabi nah cenah anjeun pakaian menit aya anu warnaan bodas seragam sarerea pok cek urang gunung kop nyaritakeun kieu ya Rasulullah ieu angwan abdi anu sapertoskeun kieu ngingkeun ka abdi yen abdi dina nalika engke balik ka alam kubur teu aya anu dicanak ku abdi kajaba boe anu bodas itu pernyataan urang-urang Bani Israil nu aya di gunung kop matak bodas sadana jeung lamun urang ditu mah lamun maot sataun hiji tara satahun dua saminggu tilu pan riweuh nu ngurebgeun itu satahun hiji we urang Bani Israil di gunung kop dugikeun ka ayeuna itu satahun hiji eta bedana teh terus kieu lamun ngadamel bumi tara di pantoan bunglong we urang ditu mah nah make jeung tara di pantoan teu sieun aya nu asup da moal aya anu disebutkeun maling moal di ditu rek maling naon da sidik seragam sadayana ge kitu lamun anu maot tara dianturkeun kanu jauh celewe ruang payuneun bumi ditaros ku Nabi naon sababna cenah anjeun di mana aya anu maot dikurebkeun hareupeun imah kumaha cek urang Bani Israil di gunung kop sabab eta ngajadikeun tadkir yen urang ge bakal kitu itu jeung di lamun panen ieu ditu di gunung kop lamun panen tina papelakan canak kana lumbung bro we disimpen dina lumbung teh keur sarareaaneun nu panenna mah nyanakna teh sahari taeun we canak ka bumi sahari taeun tuang enjingna seep angkat deui ka lumbung batur nu teu bogaeun tiasa nyanak ti dinya jeung tara paloba-loba canak sahari taeun matak unggal dinten teu tepang we teras itu panen bro dina lumbung keur sarareaaneun nu ieu panen bro dina lumbung keur sarareaaneun nyanak ka bumi mah sahari taeun we qanaat urang ditu itu anu teu boga oge nyanake kadinya sahari taeun
Ente jika urang-urang kapan mumpung aya sogal keur isukan ongkoh keur minggu hareup ongkoh tentuna pan teu kadahar. Di dituhan matak urang Bani Israil di Gunung Kopa teu aya kakeueung sugan sieun aya maling ka jero teu aya. Da tatangga oge sarua kitu sarerea. Itu seragam tatanggana oge. Itu di Gunung Kop eta waktu Kanjeng Nabi wangsul tina Isra sinareng Mi'raj. Eta mah sakedik panganten ku abdi dibahas Isra Mi'raj. Terserah kitu intina lamun bade Isra atau nabi bade Mi'raj sok cingka daek Isra berjalan Mi'raj naik. Artina lamun jalma hayang naik martabat cingka daek Isra berjalan. Da sok jalankeun hablum minallah urang jeung Allah sakamampuan urang apa. Lajeng dina nalika urang hablum minanas jeung papada manusia sok jalankeun kahadean urang amal jeung papada manusia urang mampu engke oge ku Allah bakal ditaikeun martabatna disebut Mi'raj eta disebutkeun Isra sinareng Mi'raj. Parargi sadayana ta eta dina surat Qaf ayat nu kaiji Qaf eta oge termasuk ayat mutasyabihat ayat anu teu meunang dihartian ulah dihartosan. Nu kaduana dina Al-Qur'an teh aya disebatkeun ayat muhkamat. Ari ayat muhkamat mah ayat Qur'an anu jelas hartosna. Disebutkeun ayat muhkamat. Model mana? Bismillahirrahmanirrahim kalawan nyebat jenengan Allah anu welas tur nu asih. Saliwat oge ka hartos. Nya, hartosna mah tah eta disebutkeun ayat anu jelas disebut muhkamat. Parargi sadayana ari Al-Qur'an diturunkeun ku Allah teh dua kali upami nyanak fotokopian anu kamari nu kahiji kalamullah aya batas zaman margi kieu batas zaman teh tidinya tina batas zaman eta kaluhur Allah teh ngadawuh Allah teh ti teu aya mimitina dugikeun ka moal aya tungtungna berarti Allah teh ngadawuh teh teras itu lajeng Allah marentahkeun kana kolam supaya nuliskeun sebagian kalamullah dina lohil mahfud aya anu palidieuna ku ayat dalilna bal huwa Qur'anum majid fi lauhin mahfud eta dalilna. Jadi kolam diparentahkeun ku Allah nuliskeun kana Al-Qur'an dina lauhil mahfud. Jadi nu ditulis teh Al-Qur'an dina lauhil mahfud berarti Al-Qur'an teh ngan ukur sebagian tina kalamna Allah. Margi naon? Kalam Allah mah ti teu aya mimitina dugikeun ka moal aya tungtungna. Ta lauhil mahfud ditulis ku kolam dina lauhil mahfud teh sebagian. Jadi Al-Qur'an teh itu sebagian tina kalam Allah. Jadi teu sadayana sebagian. Itu ditulis di lauhil mahfud. Bentenna kieu aya anu kahanap geuningan tina kalam Al-Qadim disebatkeun madlul dihanap aya eta teh madlul teh dawan Allah nu teu aya sora jeung teu aya aksara. Kalamullah mah kitu dawuhan Allah mah teu aya sora jeung teu aya aksara. Bilih naroskeun kumaha atuh kolam nulisna dina lauhil mahfud sedengkeun dawuhan Allah teh teu aya sora jeung teu aya aksara kumaha nuliskeunana. Kolam ku Allah dibere ngarti karena dawuhan Allah sehingga ngagotret dina lauhil mahfud. Itu tuliskeun di lauhil mahfud. Ngan punten tulisan Quran anu aya di lauhil mahfud hiji teu aya nami surat di lauhil mahfud mah. Entah aya sugan surat Yasin, surat An-Nas, surat Al-Ikhlas teu aya dina lauhil mahfud mah. Hiji, kaduana teu diayatan. Tulisan di lauhil mahfud mah teu aya ayat 1, 2, 3 teu aya.
dina Lauhil Mahfuz. Katiluna teu aya jabar jeeran. Tulisan Quran dina Lauhil Mahfuz teu aya jabar jeeran. Ngagebleg gue saquran di Lauhil Mahfuz mah ditulis ku lohil atau napi ku kolam. Lajeng aya sebatkeun syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Quran. Eta Pak Bu punten dina anu dipotokopi eta teh aya tina Lauhil Mahfuz aya kahanap di garisan dal. Artas jadi kalamullah anu disebatkeun kalam dal mah tati mimiti Lauhil Mahfuz. Jadi anu kalamullah mah anggerna disebutkeun teh kalam madlul. Dawuhan Allah nu teu aya sora jeung teu aya aksara. Tadi disebutkeun kalam dal teh dawuhan Allah nu aya sora jeung aya aksara setelah dituliskeun ku kolam dina Lauhil Mahfuz. Jadi disebutkeun kalam dal itu Al-Qur'an. Itu. Lajeng dina bulan Ramadan maleman Lailatul Qadar dicana ku malaikat Jibril. Cana ku malaikat Jibril diturunkeun ka mana? Langit kaopat. Langit kaopat eta teh disebatkeun sama dunya. Langit kaopat tepatna dina hiji tempat anu namina Baitul Izzah. Margi di langit teh kieu. Langit kaopat aya tempat malaikat kiromil katibin namina teh tempatna teh disebatkeun Baitul Izzah. Lajeng di langit katujuh aya disebatkeun Baitul Ma'mur. Baitul Ma'mur teh nyaeta kiblat khusus ke para malaikat. Sami di Baitul Ma'mur ge aya nu tawaf para malaikat. Bahkan dina kitab disebutkeun sadinten sawengi malaikat anu tawaf di Baitul Ma'mur teh 70.000. Begitu sadinten sawengi malaikat anu tawaf 70.000 keluar, maka lebet deui 70.000 malaikat anu sejena. Tanu geus kaluar teu pernah tiasa lebet deui kadinya. Itu 70.000. Jadi geningan isarah kanggo urang ayeuna sakali jalma nu ngalaksanakeun munggah haji nu ditarimana ku Allah kan 70.000. Berarti anu henteu mabrurna sabaraha ribu. Nya, itu sakali nu berangkat ka tanah suci model kamari adugikeun ke 2.500.000 orang anu melaksanakan ibadah haji. Eta teh nu ditarimana mah 70.000. Itu matak aya anu mabrur, aya anu mabur. Sok haji aya anu mabrur, aya anu henteu mabrur lah gitu. Itu dina munggah haji mah entek pantes gitu dah. Udah Baitul Ma'mur oge kitu. Di Baitul Ma'mur teh teh nu tawaf teh sadinten sama gitu 70.000 malaikat. Di langit katujuh teh eta teh kiblatna para malaikat. Ari di urang mah kiblatna nya Baitullah, Ka'bah. Tati langit katujuh ti Lauhil Mahfuz cana ku malaikat Jibril Quran teh sadayana. Itu sagebleg sadayana Al-Qur'an henteu ditungtut eta mah. Dikirimkeun ka malaikat kiromil katibin di Baitul Izzah langit kaopat. Sangakeun tampi ku malaikat kiromil katibin. Itu dalilna inna anzalnahu fi lailatul qadar dina maleman Lailatul Qadar. Jadi maleman Lailatul Qadar turun Al-Qur'an ti Lauhil Mahfuz ka Baitul Izzah di langit kaopat cana ku malaikat kiromil katibin. Sa malaikat kiromil katibin. Malaikat kiromil katibin teh malaikat anu khusus tukang nuliskeun. Termasuk malaikat raqib sinareng atid. Lajeng di Baitul Izzah langit kaopat nembe disusun. Aya ayat, aya surat dah disusun. Itu di mana? Di langit kaopat. Lajeng ti langit kaopat dina malam Jumat pas maleman Jumat sasi Ramadan anu ceuk urang disebatkeun nuzulul Quran.
tepat waktu Kangjeng Nabi yuswa 40 tahun nuju lingi di Gua Hiro. Pertama turun dicana ku malaikat Jibril ti langit kaopat ngan teu sakaligus nungtut nu mawi dina skemana aya 23 tahun nungtut eta mah berangsur-angsur salami 23 tahun dicana ku malaikat Jibril ti langit kaopat ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaping 17 Ramadan malam Jumat disebut malam nuzulul Quran. Nuzul teh turun, Quran teh Al-Quran. Nuzulul Quran teh disebut turuna Quran. Lajeng ku Kangjeng Nabi ditampi disebarkeun. Nah Pak Bu punten ti 40 tahun saatosna nampi wahyu Al-Quran ti malaikat Jibril jadi ciri pengangkatanana tina Nabi diangkat menjadi Rasul. Tapi harita mata yuswa Kanjeng Nabi 38 tahun mah Nabi udah disebatkeun anak teh acan diangkat jadi Rasul. Ti yuswa 40 tahun lungsur Al-Quran pertama Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq eta teh ngajadikeun tanda pengangkatanana tina Nabi kana Rasul. Itu nungtut salami 23 tahun numawi wa ma yantiku anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Nabi matara nyarios kajaba cariosana teh wahyu ti Allah. Itu tah ku Kangjeng Nabi teh didugikeun deui ka saha dihanapna ka saha para sahabat anu didugikeun ku Kangjeng Nabi ka sahabat Sayyidina Abu Bakar lajeng Sayyidina Umar. Di dia disebutkan Sayyidina Utsman sareng Sayyidina Ali. Kieu maksudna ku Kangjeng Nabi didugikeun ka Sayyidina Abu Bakar, dugikeun ka Sayyidina Umar. Waktu harita mah teu ditulis. Jadi teu kieu Nabi ngadawuhkeun tulis teu langsung disusun. Aya nu ditulis dina tangkal kai dawuhan Nabi. Aya anu ditulis dina batu dawuhan Nabi itu Al-Quran teh jadi teu disusun itu nama kejeng teu disusun teu dikitabkeun teu diqur'ankeun naon margi zaman sahabat kapungkur mah Sayyidina Abu Bakar Sayyidina Umar bin Khattab Quran katalar matak sakalian hoyong maca Quran teh tinggal darengdeng we da katalar leresnya ari ayeuna pan urang dibukukeun dikitabkeun pangna dikitabkeun teh nya dari urang mah teu katalar matak sakalian hayang maca Quran teh kok tetenganeun neangan Quran leresnya ari kapungkur mah zaman Sayyidina Abu Bakar Siddiq Sayyidina Umar bin Khattab Quran teh teu dibukukeun da katalar kardas itu zaman Sayyidina Umar bin Khattab nah aya inisiatif kieu merenang lamun cek bahasa urang mah ngobrol ka Sayyidina Abu Bakar Siddiq teh ieu kieu kumaha cenah lamun Al-Qur'an urang susun ditulis tuluy dibukukeun cek Sayyidina Umar bin Khattab itu inisiatifna teh kitu urang susun cenah Al-Qur'an ditulis dina tangkal kai nu ditulis dina batu sok urang susun tuluy urang bukukeun ditaros nah mah kejeng disusun dibukukeun saur Sayyidina Umar bin Khattab kieu ayeuna urang sahabat Nabi Quran katalar terus umat engke akhir zaman lamun geus loba nu teu katalar Quran sakalian hayang maca Quran lamun teu dibukukeun kumaha beresnya. Nah inisiatif Sayyidina Umar bin Khattab nyawa disusun Quran teh itu zaman Sayyidina Umar bin Khattab jadi we Quran teh ngan hiji we eta Quran teh ku Sayyidina Umar bin Khattab teh tutupkeun titipkeun we sakawa nyebatkeun anu nyeratna teh Sayyidina Zaid bin Sabit nah tos janten sakitab saquran simpen we di Sayyidatina Hafsah
Siti Hafsah itu anu janten bojona Sayyidina Umar bin Khattab. Siti Hafsah simpen tagentos khalifah ku Sayyidina Utsman bin Affan kitab Al-Qur'an nu aya di Sayyidatina Hafsah di Siti Hafsah teh dicanak itu sok urang perbanyak karunya cenah loba sahabat-sahabat anu teu katalar Quran sok cenah urang perbanyak jadi mimiti cetakan nganyeuranana Quran teh teu mimiti Sayyidina Utsman bin Affan didukung ku Sayyidina Ali dan nu mau di dieu aya Sayyidina Utsman sareng Sayyidina Ali jadi mimiti diperbanyakna Al-Qur'an teh teu mimiti zaman Sayyidina Utsman bin Affan di seueuran we Quran teh dicetak dugikeun ka ayeuna itu Pak Bu tadugikeun ka ayeuna mode eta teh Quran di luhurnya tadugikeun ka ta ieu teh namina teh Al-Qur'an teh namina teh Rosam Utsmani itu nama kejeng disebutkan Rosam Utsmani sabab mimiti cetakan diperbanyak zaman Sayyidina Utsman matak ieu teh Quran teh namina teh Rosam Utsmani itu sabab mimiti diperbanyak Al-Qur'an di zaman Sayyidina Utsman bin Affan zaman Sayyidina Abu Bakar Siddiq Sayyidina Umar bin Khattab mah teh di seueuran teh nya da kanaon da sidik katalar beresnya itu ngan inisiatif Sayyidina Umar bin Khattab lajeng disusun dititipkeun di Siti Hafsah tadi cetak diperbanyak zaman Sayyidina Utsman bin Affan jadi wesa Quran dan we dihandapna disebutkan Al-Qur'an. Lajeng aya garis anu handap anu kapalidieuna Al-Qur'an tadina teh eta teh dawuhan Allah kalam madlul setelah ditulis di Lauhul Mahfuz anu ayeuna ongko jadi Al-Qur'an diperbanyak disebutkan kalam dal itu. Tajanten ieu teh Al-Qur'an teh disebutkan Rosam Utsmani kalamullah nu disebutkan kalam da dugikeun ka ayeuna eta nu mau masuk kana segatas dek ge segatas dek kan kieu raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasula wa bil qur'ani imama wa bil mu'minina ikhwana wa bil qur'ani imama lamun Al-Qur'an teu disusun kieu maka umat anu ayeuna anu dijadikeun pegangan ngajadikeun pedoman pikeun ngalaksanakeun ibadah Al-Qur'an sedengkeun lamun teu dibukukeun urang rek apal ti mana hiji kaduana sedengkeun urang teu apal matak Al-Qur'an ngajadikeun sumberna hukum ieu mutlak sabab naon sumberna hukum nu teu tiasa diganggu gugat sabab Al-Qur'an anu ngadamel hukumna Allah da Al-Qur'an dawuhan Allah lajeng ku Kangjeng Nabi diperjelas melalui hadis jadi hadis teh eta teh keur ngajelaskeun isi Quran dipraktekkeun ku Kangjeng Nabi tah praktekna disebutkeun hadis fi'li ngajelaskeun isi Quran disebutkeun hadis qauli hadis qauli hadis ucapan keur ngajelaskeun isi Quran hadis fi'li keur praktek itu nyontoan praktek nu aya dina Quran dijelaskeun ku dawuhan Nabi disebutkeun hadis qauli dipraktekkeun melalui hadis fi'li itu matak itilaf Pak Bu punten itilafna kieu aya nu apal geuningan ge di mana jalmi beres takbiratul ihram nyimpen panangan di mana ini dia tuh beres takbiratul ihram ge Allahu akbar kieu aya nu kieu punten Allahu akbar aya nu kieu Allahu akbar nah di dieu aya nu kieu Allahu akbar untung teu handap oge di dieu leresnya beda-beda aya di dieu Allahu akbar intina kieu ieu mahalu sukut nya mahalu sukut intina mahalu sukut cicing jadi erek di dieu pek
erek di dieu heug nu penting panangan cicing sabab ieu malus sukut erek di dieu heugkeun wae nu penting mah cicing we bisa anu ge Allahu akbar pek tenan nu penting mah cicing we intina mah kitu naon margina margi da ihtilaf ningan nabi cenah baheula kumaha rek kasaha nanyakeunana deueuh rek ka manana laresnya matak beda-beda aya nu ningal cenah nabi teh kieu aya nu ningal cenah nabi teh kitu kapanan ari ngaran-ngaran cenah nguping kabar ti Cimaung datang ka dieu pan cenah nya ti Cimaung mah kamari ta anu mau teh saurang itu datang ke Banjaran nah jadi namahan jadi 2 ya cenah nu kadupak saurang jadi 3 nah datang ke Marga Asih kabarna jadi 4 tuh nya budaya corona cuk ieu corona cek ieu lain eta mah pilek biasa pan riweuh gitu nya nu lain oge kapanan dihitung ngaran cenah mah da teu tangtu matak ikhtilaf dina ibadah teu kedah diageng-agengkeun kieu intina mah erek di dieu pek erek di dieu nu penting panangan teu usik-usikan sabab lamun usik-usikan batal bisa rek ge Allahu akbar nu penting mah cicing itu ngan asa kacida gitu nu penting mah inti nama ulah usik-usikan kitu hungkul abdi kadang-kadang sok seueur zaman nu ngamasalahkeun masalah anu khilafi ya bari jeung puru gitu nya itu bari jeung puru eta cabang sunat tepikeun kagontok-gontokan itu enak tahlil nyusur tanah sakaya dengan beres ngamakamkeun nyusur tanah aya nyusur tanah teh ngadoa eusina mah da lain dina syariat Islam ge da memang teu aya nyusur tanah uih ngurebkeun geuningan ngariung disebutkeun teh nyusur tanah dan nyusur tanah mah teu aya dina syariatna oge nah atuh diantep eta mah rek ngadoakeun kulawarga nganyatakeun ikhlas dicana ku Allah keun wae gitu rek nganyatakeun ikhlasna kulawarga ditinggalkeun maot ku salah sahiji kulawarga heg ngayakeun doa disebut teh di judulan nyusur tanah model rajaban eta mah judul nu penting ngayakeun pangajian di bulan Rajab gitu nya ngan di judulan rajaban model muludan gitu da intina mah ngadoa keneh eta mah bade ngadoa pek henteu ngariung oge da ngadoa mah pirak henteu leres itu jadi teu kedah dipermasalahkeun tahlil intina ngadoa itu dina henteu tahlil oge anger dan utara tahlil oge aing ngadoa mah anger osok leres itu jadi teu kedah diperbanyak masalah anu kitu kadar eta cenah aya sebagian anu kieu nyimpen panangan teh dina ya aya lak-lakan dada nya gigireunana sabab ieu tempatna hate tuh panangan anu lelegokan ieu sok simpen di dieu tah itu tuluy tungkup ku ieu tah tuh tak ieu ieu teh sunatna itu upami bade moal cenah Ustad da abdi masuk kieu pek eta mah itu ngan abdi mengawartosan cek dina kitab sunatna kieu gitu nya bilih moal mangga eta mah ngan anu sempurna dina kitab ya kieu tah ieu simpen dina lak-lakan ieu paligi pali kiri tuh tah kieu jadi ka dieu teuing entong pali kiri tah di tempat hate tep disimpan tuluy nu ieu dikieukeun tah kieu jadi da kabeh dieu ari ieu manina keur naon tah ieu teh nungkup bisi keur salat hate ka mana karep keur mah heueuh urang mah nya tak eta teh kitu tuh cicing si hate ngilu salat itu eta teh itu jadi maksudna mah eta teh keur nungkup hate ngabesalila urang salat hate teh cicing itu da anu osok kitu oge salatna ditungkup anger hatena mah luas leos itu dah hese kapan anu husu mah itu tah cenah eta teh maanina kitu cenah da nya oge anu osok kitu anger we hatena mah nya dari masalah husu mah masing-masing leresnya
anu osok kieu oge na tepanana da cantang tuh ari usum ngan minimal aya usaha praktekna beres mata geuningan pas urang sanes urang batur maot itu apa batur gitu pas batur maot pan dikitukeun ieu na tuh ieu na kapasan ieu na tungkupkeun kapasan deui ieu na dikitukeun oke kapasan deui luhurna dikiekeun nya lajang disangigirkeun teh tojerkeun inung sukuna kana taneuh gitu teh naon gambaran yen eta mayit teh gambaran eta mayit teh otak salat sugana mayit teh diaku jadi ahli salat sok ke geuningan gorowok aya nu adan aya keneh nu geuningan di mana mayit diturunkeun teh ngong geuningan adan teu kudu hayda sok aya keneh teh ge maganengkeun jeung dalin waktuna salat dar adan atukeun wae masih ngerek adan daripada ceceleuweungan teu puguh nya da abdi ge ieu kumaha ieu beri kurepkeun bari talkinan moal cenah Pak Ustad abdi mah bade ieu bade ngiringan kumaha Pak Ustad mangga ada Pak Ustad abdi mah cenah talkinan hanya atoh we moal capeknya geus sakitu teu kudu riweuh matak abdi ge mineng gitu itu sok nanya kurang ieu kumaha ieu talkinan moal cenah bade ngiringan cenah Pak Ustad mangga nyangakeun teu pan genah talkinan gitu lamun cenah Pak Ustad da keluarga abdi mah taranya keun wae gitu jadi moal kudu riweuh gitu nya entos lah gitu da eta masalah puru unggul ege geuningan kedahna mah ieu teh kieu singraikeun ina dina makam teh antelkeun pipina tepan kana taneuh berarti kudu dilaan talina leres tak itu maksudna eta teh gambaran mayit anu dikurebkeun dikiblatkeun kitu teh bari jeung sampeanana nojer sugan jeung sugan ku Allah eta mayit teh diaku jadi ahli salat matak sok aya di adanan tuluy qomat bari ngurebkeun teh kitu nya eta mah pekeun wae itu tak itu jadi eta masalah puru wungkul da teu kapungkur oge aya nu apal kana kauli tapi teu patos apal kana fi'li sedengkeun antara teori jeung praktek terkadang beda beres itu sok dina ngusap prarai ke kapanan aya nu kieu ka abdi Ustad baheula mah cenah Rasul salat lagi teu di karpetan teu di keramikan ngusap prarai teh peda loba keusik cenah narapel di dieu peda di padang pasir abdi ngemut kieu puguh dan abdi teh erek salat jungkal jumpalik dina keusik meureunna di bet kulem oge di amparan ku pelepah korma leresnya itu ayatnya begitu alah ceng tidak urang mah teu apal kumaha baheula Rasul ngusap rarai jeung henteu na itu diajak ngobrol we tinggal ngaluarkeun dalil asa kulebar pengajian lain cenah ngobrol we alah da urang mah teu apal ieu kitu itu geus kieu erek we ngusap pek atuh moalkeun bae geus kitu beres teu aya masalah beresnya tempo kitu abdi salat kieu manehna cicing geus beres itu asaku manglebarkeun gitu jeung keluar dalil Qur'ana hadisna beberebetan emut Quran hadis bukan untuk diperdebatkan tapi keur dijadikeun pedoman leresnya mana ibadah anu urang yakin sok jalankeun keun bae da boga guru masing-masing boga kitab masing-masing urang erek berkiblat ka guru anu sakira-kira guru mursid diaku kebenaranna ku urang sok tuturkeun da sadayana ge teu aya anu lepat beres dari masalah ijtihad mah alusna meunang ganjaran lina lepatna ge ladang ijtihad mah teu matak jadi dosa Imam Syafi'i jeung Imam Maliki benten sok dina kunut leresnya Imam Syafi'i Imam Maliki tara kunut Imam Syafi'i sok kunut engke di akhirat mana nu bener nya lamun saur engke teh di akhirat Imam Syafi'i cenah peda osok kunut meunang ganjaran Imam Maliki peda tara kunut moal dosa jadi teu kudu dipermasalahkeun leresnya itu mana anu cek urang yakin sok jalankeun sakamampuan urang itu matak eta mah disebutkeun ikhtilaf anu muncul tina antara hadis qauli jeung hadis fi'li yaitu eta Al-Qur'an panten sareng al-hadis nu ngajadikeun sumber hukum dina syariat agama Islam
cekap painten sakitu bahasan rengse nerangkeun skema turuna Al-Quran tina kalam madlul sampaikeun ka dugikeun ka kalam dal. Cekap painten sakitu bahasan insyaallah kapain urang teraskeun. Mudah-mudahan bahasan anu neme sing ageng manfaat khusus kaya sing abdi umumna para wargi sadayana. Geus sapunten anu kasuhun tina sagala rupi kakirangan oge kalangkunganana. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli wa sallim wa barik 'alaihi. Allahumma shalli wa sallim sayyidi wa habibi wa tabibil qalbi wa jasadi wa ruhi sayyidi rasulillah amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidi wa habibi wa tabibil qalbi wa jasadi wa ruhi sayyidi rasulillah as-sadiqil amin alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma shalli ala sayyidi wa habibi wa tabibil qalbi wa jasadi wa ruhi sayyidi rasulillah ibni abdillah as-sadiqil amin wa ala alihi ajma'in. Allahumma shalli wa sallim wa barik 'alaihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. ربي جل وما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله حسبي ربي جل وما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله